Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu hadzal kitab nafa'ana Allahu ta'ala bi 'ulumi fid darain. Ma aradat henteu ngamaksud naon himmatus salikin cita-cita jalma anu keur nambah menuju Allah. Aya sa'irin tegas nama cita-cita nu leumpang hatena menuju ka Allah, ilallahi ta'ala menuju ka Allah ta'ala. Dengan maksud antakifa kana yen eureun itu himmah indama disandingkan perkara kusifa nu dibukakeun itu malaha pikeun itu goibah fi asna'i suluki di tengah-tengah ngambahna minal ma'arifi nyatana tina pirang-pirang kama'arifatan wal asrori jeng pirang-pirang rahasia wal anwari jeng pirang-pirang cahaya biayara kurekaan yang bisa ningali salik annama kana sa'esuna perkara usila anu ditepikkan si salik ilahi kanakma minal ma'rifati nyatana tina kama'rifatan wa zauqil ahwali jeng rasa tina pirang-pirang tingkah wa mana zila wa mana wa muna wa mana zilil maqabati jeng pirang-pirang martabat pirang-pirang tempat cicing huwa anu ari itu salik wa anu ari itu ma wusila al-ghayatul quswa eta antek anu jadi tujuan wan nihayatu jeung tegasna akhir tina perjalanan fataqifu tuluy cicing naun himmatu himmahna salik indahu disandingeunna itu ma kusifa wa yata'asaku jeung gawe nyorongot nyongsrong waya ta'asaku jeung gawe rindu jeung gawe hayang pisan saliku kana itu makusifa wa yuhibbu jeung mikaresep saliku kana makusifa au yara atawa yen ningali salik anna makana saesuna perkara fauqahu nu tetep saluhureun makusifa a'zam a'zam eta leuwih pohara minhu tinimbang itu makusifa lakinnahu tetapi nasi salik yakna'u eta ngalap cukup atawa gawe kona'at salik bidzalikaku itu makusifa wa yara jeung bisa ningali deui salik annama anna fihi kana saestuna eta dina itu makusifa al-kifayatu ari aya kacukupan fala yarqa atuh teu naek salik bihimmatihi ku cita-citana salik au yara atawa ningali salik kusura himmatihi kana pondokna ukuran cita-cita salik anir roqi cul tinang naik lima kana perkara fauqahun tetep saluhureunna itu mah teu ngamaksud cita-cita salik illa wanadat kajaba nagro naon hawa dipul haqiqati pirang-pirang sora tanpa jirim tin hakikat ayal hawa tipu tegas nama pirang-pirang sora alati anu tahtafu nyora itu hawatif tahtifu nyora itu hawatif ala qalbihi kana hatena salik min jihatil haqiqatil ilahiyati tina arah-arah hakikat bangsa kapangeranan wa yahtamilu jeung narima pantas naun annal makna saestuna makna illa nadahu lisanu halil haqiqati lapad illa nada kajaba ngagerohu kasalik naon lisanu halil haqiqati lisan tina tingkah na hakikat alati anu kusifat dibukakeun itu lati lahu pikeun salik sir kudu leumpang anjeun wajib jeung kudu sungguh-sungguh wajib dak jeung kudu sungguh-sungguh anjeun pisairina lumaku la taqif ulah eureun anjeun fa innal ladzi dasaistuna anu tatlubu nyuprih anjeun bukan ladzi
wa huwa jeung ari itu ladzi wusuluka eta tepina anjeun ilal maula ka pangeran wa adamu rukuni qalbika jeung henteu condong hate anjeun ila syai'in kana hiji perkara siwahun tetep salianti itu maula ari anu disuprih ku anjeun amamaka eta dihareupeun anjeun fala takif maka ulah cicing anjeun indama kana disandingan perkara kusifa anu dibukakeun malaka pikeun anjeun wala tabarrojat jeung henteu nemrak ai adhara tegasna mah henteu nemrak laka pikeun anjeun naon mahasinuha ai adhara tegasna mah ngadohirkeun laka pikeun anjeun mahasinaha kana pirang-pirang kahadean hakikat naon dawahirul muqawwanati pirang-pirang makhluk anu dohir katas khiril khalqi saperti nalukeunana makhluk laka ka anjeun wa iqbalihim jeung nyangharepkeun itu khalqi alaika ka anjeun watawassuati jeung gawe dijembaran fi dunya di dunya wa zuhuri khawariqil adati jeung nemerakna pirang-pirang anu ngabedah adat katas khiril hayawanati saperti nalukeun pirang-pirang sato wal masyi jeung leumpang alal ma'i luhureun cai wa tarabbu'i jeung gawe silak fil hawai di awang-awang silak bari ngapung fil hawai di awang-awang wal ibtila'i jeung ningalian ala asraril khalaiki kana pirang-pirang rahasia ti pirang-pirang makhluk wa khawasil wujudi jeung kahususan tina aya wa taktsiril qalili jeung ngalobakeun saeutik mina ta'ami tina dahareun wa tayil ardi jeung nilep jeung nilepna taneuh wa nahwi dzalika jeung pantaro diceritakeun tamilu anu condong naon annafsu hate lahu kana itu ma illa wa nadat kajaba jeung ngagero ka kaanjeun haun haqaiquha pirang-pirang hakikatna tina itu hakikat ai bawatinuha tegas nama anu batin tina hakikat nidaan kalawan ngagero maknawian bangsa maknawi wa illam tas'ur jeung sanajan teu apal anjeun bihi kana itu nida innama nahnu fitnatun pasti ari kami mukawanat fitnatun eta jadi fitnah aibtilaun tegasna balai wahtibarun jeung cocoba fala takfur maka ulah kufur anjeun ae fala taftun maka tegas nama maka ulah gawe kapitnah anjeun binaku kami wala takif jeung ulah cicing anjeun indana disandingan kami wala taj'a jeung ulah ngajadikeun anjeun nafsaka kana di anjeun riqqan kana lembut lana pikeun kami fatah tajibu maka gawe kahijab anjeun binaku kami anillahi cuti Allah lianna zalika karena saestuna itu mukawanat kufrun eta teh kufur lihaqqil munimi karena hakna dat numere nikmat wa syukrul munimi jeung ari syukurana wa syukrul ni'ami jeung ari syukuran tina pirang-pirang nikmat bil iqbali eta kunyang hareup alal munimi kajama nu kadat nu mapari nikmat fal i'radu maka ari ngabalieur anhu ti itu munim bil wuqufi eta ku cicing ma'an ni'ami sartana pirang-pirang nikmat aksal madlubi barina sabalikna tina anu disuprih ku itu munim Allah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa bi sahbi sadi ya sidi amin wa ramal ibrahim wa lana fanam al-fatiha
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'arodat himmatu salikin antakipa indama kusipalaha ilawanadat huhawa tipul hakikoti alladhi tatlubu amamaka wala tabarrajat doahirul mukawanat ilawanadatka haqqa ikuha innama nahnu fitnatun pala takfur. Ma'arodat mual ngerenken mual eren aya sarana aya tujuan, sarana lain tujuan, tujuan lain sarana. Tujuan ke Jakarta, saranana karena otobus. Tujuan ke Surabaya, saranana karena kereta api. Sagoreng-goreng na sarana tumpakan dakun nepi karena tujuan. Saalus-alus nasarana turun dages nepi karena tujuan. Ulah jati kasilih kujunti. Tujuan areka Bandung tumpak mobil alus geus tepi ka Bandung teh mung turun. Da betah tumpak naon mobil teu waras kitu ngaranna. Naon tujuan prinsip hirup? Prinsip hirup teh adalah sakumaha diperintah didaukeun ku Allah. Manusia dijieun jeung jin teh jang naon ibadah. Ari ibadah teh naon ngalaksanakeun parentah. Ningalkeun nu dicarek. Parentah anu mana? Nah, parentah mah umur 10 tahun, 10 tahun eta eusina parentah kabeh. Ganti menit ganti parentah. Ganti waktu ganti parentah, moal eureun tina parentah. Sabab proses kejadian anu terjadi pasti mawa parentah boh anu ditetepkeun waktuna atawa anu dibawa ku waktu. Prinsip hirup eta diciptakeun urang teh jang ngalaksanakeun ibadah. Anapon dalam proses ibadah bermacam-macam manusia nu ditempatkeun ku Allah. Aya anu ngalaksanakeun perintah Allah sebagai bukti geusi kahirupan hirup di alam dunia. Menang sesuatu di tengah perjalanan. Sebut weh. Menang anugerah ti Allah. Menang buruh ti Allah nu gede. Naon anu kasebut nate musahadah. Menang khawarij. Menang
keterbukaan. Biasana mah berat ngalaksanakeun amal ibadah teh. Capek berat bujur ngalaksanakeun ibadah. Unggal nyebut Allah, letah we nyebut Allah teh. Teu aya atmosfer nu sejen, teu aya nuansa nu sejen. Tiba-tiba ku Allah teh dibuka keur salat jadi aya nikmat, keur ibadah jadi aya betah. Ngadak-ngadak pangih jeung jelema kadeuleu jeung sagala-galana. Lain ukur nempo dohirna kabingungna ge katempo. Apal deui kana arek perkara nu bakal kasorang. Wah, diberi anugerah ku saha tah ku Gusti Allah. Ingat, ayana luri kemanusiaan hududun nafsi bagian emosi. Naon? Hayang betah mungri weh, hayang senang mungri weh, mung pusing. Makana jalma bener-bener ieu teh anu keur lempang dina jalan Allah menuju ka Allah dalam artian ibadah ka Allah di saat diebrehkeun ku Allah situasi seperti kitu. Nah, kabagi dua jelema teh. Aya anu beunang ku gendamna setan, aya anu sadar dirina fa idza faragta fansab. Tak sering diobrolkeun urang kudu apal naon sih fungsi lamun Allah mere anugerah luar biasa ka urang. Naon sih Allah mere naon ngakhoari ka urang. Tah urang kudu apal. Sering kuring ngaibaratkeun aya jelema keur macul di sawah. Dangarna ge patani tujuanna teh macul di mana? Di sawah. Ngan anu saurang mah maculna teh boga haja da paculna alus kuat teu coplok. Nu saurang deui ngalaksanakeun gawe macul ngan pedah paculna butut, batur mahancana loba, si eta mahancana saeutik. Keur kitu jebul we aya Mang Ibo karunya eta nu macul teu bogeun hanca sabab paculna butut. Mang Ibo teh mere we tah pacul alus ka eta jelema nu paculna butut. Begitu ditarima teh kabagi dua tah. Aya anu memang manehna lah ngarti dibere pacul teh tuluy paculna dipake macul nepi ka hancana tamat. Tah eta petani bener nu kitu ngaranna. Hiji deui mah henteu. Eta pacul teh dibungkus we dijual deui paculna. Tah eta jelema teh lain petani nu bener nu kitu mah. Seperti gitu teu saalit. Manusia wah memeh nama isuk-isuk teu liwat salat duha tipeuting teu kaliwat salat tahajud. Quran dibaca bebeakan ibadahna. Dar ku Allah dibere anugerah, dibere muka sapah, dibere kemakrifatan. Rusak dulu winuruh terang lan ora katinggalan. Hilap. Setan datang tuh mana geus nepi kana martabat anu mulia ayeuna mah. Geus nepi kana martabat nu paling tinggi. Geus apal kana perkara nu can kasorang, geus apal ilmu laduni geus. Nah, tuntunglah manehanana aing teu panasaran. Pokona mah aing geus nepi ayeuna mah. Kaditu naon terjadi?
tradisi duha na turun deui, tradisi tahajud na turun deui. Bahkan kabengmat ngajualan naon, ngajualan ilmu-ilmu lan geuleuh teh. Nya di mana teh? Doa nu hayang jabatan, awet jabatan, nu hayang naik darajat, wah dibuka. Tah, jalma anu ma'rifat, jalma anu suluk bener, jalma anu naon, anu ngarti karena arti hidup adalah ngalaksanakeun ibadah, dibere kumaha ogenan anjeuna bakal tetap memiliki, mengambil posisi naon, posisi ngalaksanakeun setiap perintah nu aya. Ieu mah sarana beus bere nu alus, kade lain tempat yang cicing, lain tempat yang cicing geus nepi mah geus, ulah aya we ditumpakan eta teh. Nuhun Gusti, abdi parantos dibukakeun ku dampal Gusti, sanes naon-naon mung seueur anu kedah dilaksanakeun ku abdi. Aya sawah paculeun, aya santri hurukeun, aya naon ngaranna teh toko tungguaneun turun deui. Naon sababna? Sabab rentekna parentah moal kalaksanakeun lamun cicing da meleng wae betah dina eta naon? Kamaripatan. Kamaripatan teh senang, tenang, ari tenang teh deet kana naon? Kahayangna nafsu. Betak jalma lamun meunang kamaripatan moal eureun. Ma'arodat himmatu salikin, moal calik dirinya kecuali gewat ayat dua geruan. Hei, gewat gerah balik, gewat gerah balik ke lembur lah cicing wae di lembur batur tah sawah ya omegen kebon ya omegen. Selalu ayah anu mengingatkan karena dirina bahwa banyak hal interaksi diri di hadapan Allah, perintah-perintah Allah anu kudu dilaksanakeun. Sanes goreng ma'rifat, sanes. Sanes anugerah luar biasa. Tapi fungsi ma'rifat adalah sabenerna mendorong pikeun leuwih produktivitas amal urang. Ulah matak kalahkeun eureun urang tina produk amal kusabab gara-gara dibere naon? Ma'rifat. Maka aya anu naon gagerohan bahwa ila wanadat ka haqi haqaiquha inama nahnu fitnatun fala takfur. Jalma anu hakikat ma'rifat hak naon, jalma anu bener menuju sulukna ka Allah digoncang ku situasi model amis diga kitu moal arek noleh tapi bakal kembali jadi manusia anu normal. Ajak urang kumaha? Ah, jang urang mah kagok teu dibere ku ma'rifat, penting amal we nu loba gitu. Ma'rifat teu ngajaran urang mah lain, da unggal salat ge unggal beurah. Unggal ibadah unggal teu betah. Teu. Naha goreng gitu eta teh lamun ibadah teu betah teh alus. Naha goreng gitu lamun salat teu nikmat teh alus, ulah pajarkeun ulah. Dibere nuhun teu dibere wios. Dipaparin ku Allah dibere keterbukaan hatur nuhun teu dipaparin sawios. Naon margina? Tugas abdi mah illa liya'budun, nu penting nepi ka pae ulah eureut jadi jelema anu tukang ngalaksanakeun parentah, jadi jelema anu tukang ninggalkeun dicarek usaha Gusti Allah.